Ususnya sekolah teh? Sekolah. Oke, ada can balik keneh. Sekolah. Sekolah. Terus kapan tadi gini sekolah? Oh, ini. Piraku kan tadi bareng jeung maneh lihat. Entar nepi ka sekolahan. Henteu. Piraku deui nya ibu dah keur kitu. Eta motorna bangun wau aing mah. Oh, eta tak. Oh, eta tak kerak balik ningan. Mana terus di mana? Terus ngojek. Alus ku indung kita sekolah teh pajarkeun teh nepi cenah ka sekolahan. Nu megah tadi teh nitah ngojek. Halus kitu sia teh bener sekolah teh. Teu nepi. Henteu nu nitah ngojek tadi teh. Astagfirullahaladzim nyai. Ya, Naon atuh pesan ojek-ojegan gerah etanan sekolah sing bener. Kan nitah mama nitah ngojek. Geura bisa ngalah duit. Lah jajana hungkul. Oh, udah kaplok sia beureunan nu ngawarahna teu euceug. Aduh, mah mintaan we duit geura. Atuh da bakat budak sekolah mah kudu manjeng jajanan nang teh eling. Eta boga mah. Ayo budak usaha dicarekan geura cugan aing teh sakola we tadi teh. Alam teh duit naon deh? Ngojek. Nah ngojek. Gusti, Oh, iya duit nanya. Oh, iya tuh geura daang ayo. Mulap besi lapar. Kaplok eta. Mah boga dengan anak teh emak. Hulu asin aya itu. Besi laparan terus ngojek cenah ieu duitna lo bandingan. Meunang duit teh teh. Oh, tuh mah. Ai di aing da udeungeun hulu asin aya kitu aku budak ngolah duit eta diet dibere hulu asin. Ah, jeung naon kada teh buru daang lah. Karunya Aing mah dipikir-pikir teh heueuh matereuna teh inu sama jah. Bener siang awara budak teu euceug mah koplok. Ya, besi laparan aya kan mah koplok nyereng ka anak kita sekolah di asongan duit mah nih. Kita daang dirangkul anak.